Alhamdulillah. Bung hiji Kanjeng Raja teh putra garwana. Bung hiji. Oh. Dan lulus aduh gitu. Jangan kena teun. Nepungkeun asmanu wawan jalan hoyan silan silantangan angin puyuh lulukan dah lulukan elang ngalayang tiberang ngening tiberang gagak di suburan diukurna hayu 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 sote hayu ulang ulangkeun ka pajajaran silantangan angin puyuh lulukan lulukan gelang ngalayang tiberang.
Kamu sini aja, di sini aja. Kenapa ibu teh kunaon? Ketabrak motor. Tanggal malam nabrak. Berapa? Awalnya kabur. Ayo Udah kasih 10 juta. Masya Allah. Makasih Pak. Ini kasih. Nuhun pisan Pak. Nuhun pisan. Amin. Atur nuhun. Nuhun katanya. warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi-wargi Sumedang sadayana nu dipi ajri, dipi hormat,
dipikareus sareng dipika cinta. Anu kapihatur Kanjeng Raja Sumedang Larang miwah ibuna miwah kulawargi sadayana. Pak Wakil Gubernur atur nuhun teu hilap ieu ngadeg Bapak Bupati Sumedang wilujeng keprok kanggo Pak Bupati. Ka Pasekda kaleresan urang Sumedang hatur nuhun. Nu kahiji simkuring ngahaturkeun nuhun ka Kanjeng Raja Sumedang Larang anu atos tiasa ngamanunggalkeun antawis pamarentahan Provinsi Jawa Barat, pamarentahan Kabupaten Sumedang sareng Kerajaan Sumedang Larang. Nyucuk jalur nu kapungkur mapai laratan nu baheula. Nitih wanci nu mustari ninggang mangsa nu sampurna. Rahayu kawiruyungan, raharja kawilujengan, tiasa tepang. Antawis mahkota binokasi sareng kijaga rasa. Mugia nyurup lir ibarat cai jeung herangna, gula jeung peutna, bumi jeung langitna, ti langit sea hujanna, lembur subur kota Bagja, masjid jeung diri ngahiji, elmu geus ayana semu, harta geus ngawujud harti, nyanding pamingpin ka rakyat, pandita ajeg wiwaha, ucap jeung lengka sarua, pitutur ngawujud subur, ayat ngawujud kaadab. Ratusan tahun katukang, Tatar Sunda teh papisah. Raja papisah jeung nagarana, nagara pisah jeung rakyatna, rakyat papisah jeung budayana. Nu antukna kawung mabur carulukna, samak leungiteun pandana, Ciamis tinggal pahitna, Ciherang tinggal kiruhna, Resi reungiteun ajina, pandita ilang komara, kaduruk ku hawa nafsuna, bangkong dikongkorong kujang, kacai mawa cameti, pareumeun obor kadungsang-dungsang, gunung teka susul, sagara teka sasar, poek bari mamawa obor, telem dicai bari jeung neangan leuwih. Kersaning Gusti nu Maha Suci, Pangeran nu Maha Kawasa, Hyang murbeng alam. Ayeuna ditepangkeun dinu lalampahan, milang kala Tatar Sunda, napak tilas Pajajaran, kira binokasi. Warsi sala 2008 simkuring ngadegkeun alun-alun nu disebatna Pasangrahan Pajajaran. Ngawitan ngadegkeun mahkota binokasi dinu karya seni anu ditancepkeun di alun-alun Kian Santang. Ayeuna kabiruyungan mahkota binokasi baris gumebiar, nyaangan alam Pajajaran, nyaangan alam Nusantara, nyaangan alam Marcapada. Mugia bihari kiwari jeung poe isuk kabiruyungan, sareundek saigel sabobot sapihanean, kacai jadi saleuwi, kadarat jadi saloga. Silip sindir sinang siloka lalakon nu katukang, baris karanapan, nemrak eces jentre ngemang boled. Mudah-mudahan Sunda lain ukur igel-igelan, Sunda lain ukur
babacaan. Sunda lain ukur jang nyawokan, tapi Sunda sistem nilai pangwangunan anu ditirup ku nilai-nilai ilahiyah. Mudah-mudahan Jawa Barat kapayun mendak lalampahan anyar, mulih kajatina, mulang ka asalna, balik kalemur anu matuh, dayeuh anu maneh karang banjar pamidangan. Mudah-mudahan ieu lalakon tiasa kabiruyungan manjing pamimpin jeung rahayatna. Kukituna mudah-mudahan ieu naon namina Pak Bupati ieu patempatan teh. Namina naon? Pendopo Pusat Pemerintahan Sumedang. Heueuh ngaranna naon? Eta mah fungsina. Alun-alun naon ieu teh ngaranna geura. Alun-alun Tanji Malela. Satuju teh? Tanji Malela ti dieu sanes? Mohon. Dan? Ti dieu, ti Sumedang. Tah ieu alun-aluna. Tah, ieu alun-alun teh teu nyurup antara bangunan jeung tiang bandera. Bangunan anak muni gede, tiang banderana leutik. Bising teu boga duit dipangnyieunkeun tiang banderana. Anu kadua, ieu teh lain ukur napak tilas, nyaksian, pagelaran kasenian. Sarerea ge bisa asal boga duit. Tapi nu paling utama mulangkeun ka alam pangbalikan, alam panjang poe padang nagara tunjung sampurna nyaeta alam kasundaan. Ari alam kasundaan teh alam cilik putih celak herang caang bulan 14 jalan gede sasapuan gunung kudu kayan lengkob kudu balongan lebak kudu sawahan tritang tu di buana. Janten naon ieu teh kapayuna ieu teh bakal jadi lalampahan kapayuna. Hiji lalampahan nu dipedar naon di nu Sumedang larang ayeuna karaton Subang larang urang mitembian urang pugar supados gaduh wiwaha eta nu kahiji. Nu kadua keur kuring zaman wakil bupati kene Sumedang kan tetos ngadeklarasikeun diri ka sarerea Sumedang puseur budaya. Tapi sim kuring kadienakeun ningali Sumedang puseur pertambangan. Dieu bade dievaluasi supados. Supaya jadi puseur budaya kumaha? Urang urus lemurna, urang tata kotana, warsi payun, engkin gumelar ngarak mahkota binokasi, ti karaton Subang larangna tos gaduh dangiang. Entong ada susuian. Ini lain di Ima, di Wawal. Malam mulutnya. Siang lagi bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Iya, lagi di Sumedang. Iya, ada acara naon. Apa tilas Pajajaran? Oh. Bala mulutnya kata si Hiang. Terus kumaha? Ulang ayo ke sawah. Jalan ke sawah benar. Ulang guyang. Allah
Aya di dieu teh pupuhu majelis adat Sunda turnuhun Kang Antor Chandlian Inspektur Jenderal Purnawirawan. Ai nihang teh kunaon budak teh kasurupan teh. Jadi nihang teh keur nyaritakeun naon deui? Entang adang kesurupan yang lagi nyerita tentang jurik. Ai kahia nihang teh kasurupan aya nyurup antara diri jeung kagungan dirina, antara roh sareng jasadna, antara manah jeung rasana, antara panon jeung awasna, irung jeung angseuna, letah jeung ucapna, cepil jeung danguna, hirup jeung huripna, harta jeung hartina, ilmu jeung amalna, dunya jeung alam akhirna. Ngarti? Ngerti? Entang ada huyan. Kekeun bae. Hak rakyat jangan seserian. Lamun rakyat seserian hareupeun pamingpina eta rakyat tandana sukabunga. Naon deui? Gandeng di dia lain di imah, iya di uang. Di imah mah loba pangabutuh rakyat teh hiang. Ditagih ku Bang Emok. Ditagih pinyol. Salaki boga kabogoh deui pan lieur eta teh. Kumaha mun aya boga kabogoh deui? Bapak aing, bapak aing, bapak aing. Jadi ngajak deui cenah urang teh urang ka sawah. Naon sababna? Pan kudu gunung kudu kayan, lamun kayan bakal cayan, lamun geus cayan bakal boga sungapan, geus boga sungapan bakal boga kungkulungan, bakal boga walungan, bakal boga bendungan, eta sawah bakal cayan, lamun sawahna geus cayan, yuk urang ka sarawah, ngala keong, ngala belut, ngala tutut, ngala lele, kitu leres. Kicing heula, cicing heula, teu aman, gandeng. Kela rek nyaritakeun. Ieu kedah ditataan. Anu kaduana engke napak tilas warsi payun mah jalan ti ditu ti mana ti Karaton Sumedang Larang ka alun-alun Tanji Malela kedah leucir aya garisan. Ganggang gapurana di gapuraan aya lampuan lampu mahkota binokasi caang ngebrak narawangan saluran caina kedah bersih kios-kiosna kedah rapi dicet bersih supaya Sumedang janten puseur kabudayaan. Ontong sumunya kokotoran age halus entong gege. Benar. Jadi ulah urang teh kudu kokotoran, ulah geulehan. Gitu. Nah ku kituna hatur punten wengi ieu teh ngaganggu. Aya mobil nu kapegat, aya motor nu kapegung. Wengi ieu teh aya nu maksakeun maneh, hayang ka dieu nginjem heula jengeun ongkos. Cicing heula cicing. Aya anu lempang balik teu boga ongkos. Leres teu? Mudah-mudahan ku Gusti sing dibukakeun pantau rezekina. Sing disehatkeun ragana, sing disehatkeun rasana. Mugia urang sadayana kabiuruyungan luyu nujeng jadi tujuan esining diri esining kolbu. Mudah-mudahan wengi ieu wengi ijabah Gusti ngaijabah alam ngaridoan karuhun nungkulan. Sakali deui Gusti ngaijabah alam ngaridoan karuhun nungkulan. Kuring yakin karuhun Sumedang nyaksian pinuh ku kabagjaan. Geuning Sunda teh geus mulang deui ka asalna.
Mudah-mudahan barudak urang kapayun kersa sarakola. Mudah-mudahan investasi langkung nanyer. Mudah-mudahan pamarentahna, Pak Bupati, Pak Wakil Bupatina langkung nyaah ka rakyatna. Ulah aya kajadian urang Sumedang ngurung di Jakarta budak alit ke kapayun. Kedah kadeteksi ti awalna. Mudah-mudahan ku cara ieu urang sabilulungan, rempuk jukung sauyunan, paheyeuk-heyeuk leungeun, paantai-antai tangan, ngurus lemur nata kota Jawa Barat istimewa. Bagea Milangkala Sumedang nu kasabaraha. 448 mugia apanjang apunjung. Reaketon, buncir leit loba duit, bruk di juru, brok di panto, ngalayah di tengah imah, di pipir aya petikeun, di kolong aya si jamrong, naparanggo aya si jago. Bral, gerak lumampah, mahkota binokasi, niti wanci nu mustari, ninggang mangsa nu utama, mapag pajajaran anyar. Hatur nuhun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Gandrung lembut paninengan Ki belang dapat nyerangkeun Incu turun murupumun galunggung kung sinantukeun Naga 40 rupa sebaraga rasa kan mekes kalakai powe bewara teraki Sunda tekarere tekarampa leungit tinggalan bukuna ilmu tinang tu tanano bagja teu pernah kasano penting langitan impian dahan ngarang-rangan nangtung tunggu tesirengan ngantar tangkal keakaran nangitan 7 tampian susuci ilang dangi